A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fataral ladzina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'irah fa'asallahu an ya'tiya bil fath aw amrin min 'indihi fayusbihu 'ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Wallahu a'lamu bimuradi. Fatara maka ningali sira Muhammad alladzina ingong akeh kang ikut tetep ing dalam pirang-pirang atine alladzina maradun utai gering dha'fu tiqadin tegese lemah pertekadan. Abdullah bin Ubay al-Munafiq ya ki Abdullah bin Ubay al-Munafiq kang munafik yusariuna ale age-agean ya alladzina kabepihi ing dalam Yahud dan Nasrani dan Nasara fi mualatihim tegese ing dalam asia-asian ing Yahudi Nasara yaquluna ale ngucap ya alladzina fi qulubihim maradun muta'adzirina an halakang sasadu kabeh an saking mualat nakhsha tusibana ing lapan nakhsha wa di ingsun sadaya tengenani na ingsun sadaya dairatun apa bencana yaduru bihadaru kang muter biha kalawan dairah apa dahru ben apa daru zaman alaina ing atas ingsun sadaya min jadabin saking paila au galabatin atawa dan lindi walayati Muhammadin lan lale orana sempurna apa perkara Muhammad atu palaya miruna maka ngaembargo atau ngabekot aya Yahudi lan Nasrani na ingsun sadaya atau maka orang ngayakeun papanganan ya Yahudi Nasrani na ingsun sadaya qala ta'ala ngadaw Allah ta'ala fa'asallah maka manawasaf Allah iku yantankan ya Allah bil fatih kalawan ngamenangkan bin nafsi tegese kalawan nulungi nabihi kalawan kadue nabi Allah liazari dinihi kena ngalahirkan agamanya Allah amri minya ini atawa perkara kang tetap saking sanding Allah bihat kisatil munafikin kalawan ngabuka ada ngarumpak tutup ongkang munafik kabeh waktu dhahihim lan kama melehe ya munafikin payusbihu magadadi yang munafikin gabe alama asaru ing atase barang kang nyamarkeun yang munafikin gabe piampusim dalam pirang awak ing dalam pirang atine munafikin minasyaki yatana saking mangmang wa mualatil kufar lan sia-sia ing pirang-pirang kafir nadimina iku kang kaduhung kabeh. وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا أَهَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ إِنَّهُمْ لَمَعَكُمْ habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Wallahu a'lamu bimuradihi wa yaqululan ngucap bi rabbika lawan den baca ropa istinapan ala istinab biwawin wa duna kalawan wawulan orana wawu wa yaqulu atawa yaqulu labin nasbi kalan kalawan den mazana aslan den baca nasab aqtufana den atabakan alayati ing atas lapan diatia wa yaqululan ngucap sapa alladzina wong akeh amanu kang padang imankeun ya alladzina kabeh li ba'dihim kalau setengah ya alladzina idza hutika satum tatkala den langgar opo kitu tutup ya munafikin ta'ajuban kena ada ta'ajub ulai anda tahu-tahu kila samudayane wong alladzina iku akeh aqsamu kang pada sarumpaya alladzina kabeh bilaing Allah dia ada imanim kalau nemen pirang sumpah ya alladzina
goyat itihadim kalawan katog itihade atau teman-temannya alladzina fiha ing dalam iman innahum lama'akum ing satuhune alladzina ikut tetap sumertana sira kabeh fidini ing dalam agama wala ta'ala ngadaw Allah ta'ala ing lafaz habitat a'maluhum habitat lebur batalat tegese batal apa amaluhum pirang-pirang amale alladzina salihatu kang salih fa asbahu maka dadi alladzina sariku dadi alladzina khasidina iku kang tuna kabeh di dunia ing dunya bil fasihati bil fadihati kalawan dan memeleh al akhirat dalam akhirat bil iqabi kalawan dan siksa kamari Gusti Allah geus ngajelaskeun sing hade ulah aya dedeh-dedehan jeung asih-asihan larangan keras antara mukminin jeung kafirin aya larangan ulah nyieun pamimpin ti golongan Yahudi jeung Nasrani ulah bersama sakala ieu teh terus berjalan sampai yaumul qiyamah ya ayyuhalladzina amanu wahai jelema nu ariman di Indonesia khususnya kiwari la tattakhidul yahuda wan nasara auliya ulah rek ngajaradikeun Yahudi jeung Nasrani sebagai wali-wali sebagai pemimpin-pemimpin pengurus-pengurus ulah bae sama sakali nyana mah ba'duhum auliya'u ba'd sebahagian Yahudi jeung Nasrani eta dedeh-dedehan asih-asihan aya persekongkolan lantaran nyana sarua dina pada kupurna geus Yahudi jeung Nasrani mah memang ngahaja nyana teh deuk ngahancurkeun Islam tiba heula terus datang ka kuar huhahehe ge tetep deuk ngahancurkeun Islam di zaman Kangjeng Nabi diutus datang ka kuari terus berusaha dibeakeun Islam tapi kersading Gusti masih keneh boro-boro diurang di Amerika nage Islam teh aya di Inggris Islam malah beki kuat ayeuna di Jerman Islam aya di Perancis malah keur nyieun masjid ayeuna di Perancis ieu hese dileungitkeun moal bisa tuh terus bae agama ke geus tereh jasa ka kiamat takarak geus pasantren kos kieu aya bangsa pesantren-pesantren anu ngan sakadar ngaran pesantren unggul di jero nama nu lain ngaji geus kabawa arahna ka liberal ka ditu geus kabawa ka kapitalis ka ditu eta kakarak terjadi kiamat kuari mah paling kacau bae kacau mah pasti jasa tapi masih kene aya nu handal aya nu handle aya kene anu gagah urang mun ngadenge Osama bae ge masih kene alhamdulillahirabbil urang ngadenge kitu Saddam Hussein hudang dunia kabeh alhamdulillahirabbil alamin kuari lumayan lain lumayan najib ge sakitu ge lumayan walaupun diisukeun aya persekongkolan tapi tetap gerak-gerakna masih keneh eksis masih keneh hebat masih keneh luar biasa nah iyalah dunia Islam kuari keur dibombardir geus teu nyaho naon-naon Yahudi mah pokona hancurkeun geus sabaraha negara nu diajurkeun tanpa pamrih geus pugu Irak sasaran kedua negara nu paling kuat adalah Iran tetep bae bakal jasa bakal dibom ku Amerika moal mang deui bakal jasa tinggal tunggu waktuna bae memantaknya nama daripada lemah maningan terus bae ngalawan sebab lemah jeung gagah terus dibom bae mulai ti kuari dididik budak ti SD keneh supaya resep perang di Iran mah sebab sasaran setelah Irak adalah Iran engke beres Iran Cikupa tuh panggilan nama lodar orang Cikupang geus pokona sebab didihnya aya citra nah eta pusatna didinya masyaallah di ditu maka senjata anu ampuh F150 ari urang Cikupana make pepletokan cegeh mangkaning takal darawakna geus eueuh geus siap bae nasib urang Cikupa mah kumaha bae nah ieu lain lalagaan ieu teh diincer Indonesia teh sebab mayoritasna Islamna termasuk kuat lain lalagaan ieu teh
Islam termasuk sadunia teh termasuk kuat Indonesia. Aya satu keanehan di Amerika teh di Pentagonnya ngarobrol musyawarah para seton-seton. Ada apa ini di Indonesia? Geus sabaraha puluh tahun, geus sabaraha triliun nya ngabeakeun danana jang kristenisasi Indonesia ya, tapi tetep teger bae. Maut ye cal muncul deui. Maut ye cal muncul deui. Masya Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Sangkilang bobrok nagarana, rakyat nama tetep utuh. Diais kunyana. Nagarana, pemerintahanana, rakyatna tetep anti Amerika. Kajian deui kumaha ge, nu penting mah sarolak, gararaji, ibadah, geus biasa kitu. Pokoknya mah kayak ujung-ujungna mah tenang we, perang we kajian kumaha. Yakin jasa ieu mah perang jasa, yakin jasa. Lain 100% deui mah 100 sama 100. Ieu perang jasa ieu mah kumaha teu perang atuh. Ndeu kumaha teu perang mimiti perang pasti jeung pemerintah ieu mah di Indonesia mah. Lantaran pemerintahanna geus benar-benar liberal, ai rakyatna masih kene make Quran. Berarti pajiin pemerintah kakenca, masyarakat kakatuhu. Diais kiai-kiaina supaya masuk liberal. Hiji dua asup deui ka urang. Nu diliberalkeun 50 dibawa ke Amerika, dibere dididik, ditanggal liberalkeun, jil ngaranna. Tetep bae datang ka urang disengserikeun ku santri. Bergerak sia di ditu mal bisa. Haram marhaba, bidah marhaba, malah embat marhabana. Dicelinyana deui. Teu bisa ka Indonesia heran ya. Heran. Nyana teh heran di negara lain mah teu kieu-kieu teuing, tapi di Indonesia masyaallah tita ulah ta ila hadarati geus ku Muhammadiyah, geus ku Persis, geus ku PKS, tita ulah malah make sapeker ila hadarati. Sial cek geunat ya. Tetep bae teu bisa. Bingung di Amerika geus triliunan. Ieu teh misionaris lagi anu di Belanda, nu di Sukabumi teh anu di Belanda malah asup Islam. Anu di Bandung nu kuarikeun ka urang umurna 60 tahun anu jadi besan LB Murdadi malah ngaco luar biasa. Termasuk ireuneu eta ge termasuk luar biasa dan sederetan misionaris anu bener-bener boga misi ti Vatikan ti Roma ka urang marah asup Islam. Aya naon di Indonesia? Luar biasa, istimewa, alhamdulillahirabbil alamin. Seger bae di Indonesia. Komo muludan mah dog beres mawa berkat. Bukan seger eta. Ih, kita bisa dilegitkeun teu bisa. Mata kalau mau nanyakeun pasar Cikupa jeung pasar Kemis, ieu sih iraha nyenggolna tukang cau caknya ketika bulan Maulud. Datang ka cau nu petot beak kabeh. Berkah Kangjeng Nabi cau nu petot bae beak geus pokona. Nu disebut cau hansip teh beak kabeh. Ieu berkah Maulud. Insyaallah. Eseun di Indonesia mah lain lalagaan sebab di golongannya anak malah sudomo teh lain jelma letik, kemudian nyana teh diutus ku Vatikan ka dieu titah ngakristenkeun Indonesia, kristenisasi modalnya na bae miliaran encan ti ditu dibere hidayah ku Gusti Allah asup Islam. Nyana kuari ngomong na Islam bae cak nyana teh jangan sekali-kali ikut agama Kristen. Salah itu cak nyana. Salah. Komo imanu di Bandung teh Matius ngomong nage. Salah total orang yang masuk Kristen itu salah. Sebab tidak ada instruksi dari Tuhan bahwa Isa adalah Tuhan. Tidak ada. Tidak ada. Lamun dibacakan sejarah nanti memeh Kangjeng Nabi. Timemeh Kangjeng Nabi 300 tahun sebelum Kangjeng 350 tahun sebelum Kangjeng Nabi eta teh aya kitu perkumpulan dewan-dewan gereja ngabahas tentang ketuhanan yang asli, dibahas bahwa Isa mah bukan Tuhan, dicerca langsung harus dituhankan. Tak iya anu besar anu gede-gedean mah setelah Konstantinopel. Tak eta teh anu trinitas, Bapa adalah Tuhan, Anak adalah Tuhan, Roh Kudus adalah Tuhan. Tetapi kita bingung katanya Tuhan itu kan satu, maka yang tiga kita jadikan satu. Kumaha sih eta heran? Heran mah tilu jadi hiji. Nah, iyalah maka Konstantinopel teh aya tilu. Aya Konstantinopel 1 musyawarah pertama pada tahun sekian, yang kedua, yang ketiga. Nah ieu kuari teh geus berjumlah 12 kali kumpulan gereja dunia.
Jangan jangan mengkaburkan Tuhan yang asli. Tidak ada instruksi dari Allah bahwa Isa adalah Tuhan, tidak ada. Maryam adalah bukan Tuhan. Roh Kudus Jibril adalah bukan Tuhan. Di Injil asli nama Bible nak kos kitu tah kuari dipengkol-pengkolkeun. Sudomo nyana ngomong, Matius ngomong, dan berbagai misionaris nu baheula ngiristenkeun Indonesia ngaromong salah itu coba gedengekeun pidatona. Nah iyalah nu mantap kurang aneh ieu kuari di urang teh Kristen teh berkembang padahal geus disalah-salahkeun geus dilain-lainkeun. Aslina Injil mah Tuhan adalah Allah Subhanahu. Nabi Isa adalah seorang rasul utusannya, tidak berbeda dengan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan kulantaran kerajaan kaisar kekaisaran dek ditimbulkeun deui, sedangkeun cak Kangjeng Nabi la kaisara ba'dahu kaisar sabada paehna kaisar. Tidak ada cak Kangjeng Nabi la kaisara la kisra ba'da mauti. Tidak ada Kisra setelah mati Kisra. Cak Kangjeng Nabi bener pi Kangjeng Nabi kaisar jeung eueuh Kisra. Nah kadir kekaisaran teh bahasa Kangjeng Nabi kaisar, di urang mah kaisar. Kekaisaran teh geus mentak hayang timbul deui melalui dewan-dewan gereja. Itulah disebut konsili. Konsili adalah kumpulan-kumpulan dewan-dewan gereja dek ngaburkan Tuhan anu asli. Terus ti mimiti kadua katilu kaopat kalima kagenep katujuh. Nah setelah katujuh ti Paus Panas Yohanes nu kamari modar. Nah kuari timbul deui geus aya konsili anu kesekian kalina. Ieu kuari teh kuari keur mejeuna luar biasa anu kunyana diulah-ulah zina, diulah-ulah seks, malah nyana kamari skandal seks. Nyanana Paus na coba nu kunyana diulah-ulah. Orang suci mah teu meunang jeung awewe. Ai ieu na hudang? Bingung nyana jadi jelema suci hayang tapi nu ieu na hayang disucikeun deui. Masya Allah. Nah geus keun bae tah mah urusannya na dek nipu urang tah mah, dek nipu Al-Qur'an, dek nipu mukminin, pe urusannya na. Urusan urang mah urusan urang bae. Urang nu mayoritas Islam di Indonesia sing hade la tatakhizu ulah ngajadikeun maraneh kabeh al yahuda wan nasara aulia. RT ulah Nasrani, RW ulah Nasrani, lurah camat ulah Yahudi Nasrani, bupati ulah Yahudi Nasrani, terus sampai presiden ulah. Alhamdulillah di urang mah teu pernah aya presiden Nasrani, teu pernah aya presiden Yahudi, teu pernah ngan diluhureun presiden aya. Aduh leuwih parah atuh boneka-boneka na ieu di urang teh. Kitu memang keayaan Indonesia mah ieu mah sakadar nyaho bae, asal nyaho bae bahwa negara urang mah dikuasai ku eta ku bule nu kuari mah hideung. Di urang tetap Islam tapi berusaha nyana supaya ulah mengenal Al-Qur'an, liberalkeun, kapitaliskeun ye negara teh. Maka nini urang baheula ngomong ceng sing hade engke mah unggal masjid hiji masjid hiji gereja, hiji masjid hiji gereja, hiji masjid hiji gereja, lain kasap nini urang lantaran penggede di luhur setelah berjuang ieu menandatangani demokrasi. Nah ieu demokrasi teh kos kieu ye nya dengan hak asasi manusia HAM teu anggeus-anggeus urusanana. Tetep we nu gede makin gede, nu leutik makin leutik, nu gede ngegelek ka nu leutik, nyepak ngikut ka nu leutik. Ieu adalah HAM kos kieu urusanana. Sapira hukum buatan manusia moal aya hukum nu paling jujur jeung adil kecuali nu boga hukumna nu nyieun hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang geus teu percaya ka hukum Al-Qur'an, malah percayaan ka hukum buatan manusia nu bisa digulak-gilekeun. Nu taun ieu mah kieu, taun itu mah kitu. Buatan manusia eta nu ku urang dipercayai. Ai Qur'an mah nu paten ti Gusti Allah, urang kurang percaya. Kurang percaya, ngomong doang percaya, buktina teu dilaksanakeun.
buktina teu dilaksanakeun ieu teh eueuh hiji hukum anu tertera menang ti Al-Qur'anul Karim eueuh berarti negara urang teh bisa disebutkan negara bok-broking bok-brok jadi bok-brok bin eta negara tapi urang nama alhamdulillahirabbil alami di tengah-tengah kebok-brokan negara lantaran nyata make Al-Qur'an berarti bok-brok teh make Al-Qur'an teh make buatan manusia di tengah-tengah kebok-brokan pemerintah tapi tetep bae anu dijadikeun wali ku Gusti Allah rakyat teh anu geus 12 kali jadi wali teh wali aya dijadikeun ulama sholihin loba sholihin dan lain-lain sebagainya. Iyalah di tengah-tengah kebok-brokan negara tapi alhamdulillahirabbil urang bisa ngadengikeun Al-Qur'an, bisa ngajelaskeun Al-Qur'an. Bahkan anu make mah ih kajen teuing batur mah aing mah embung atuh aing kudu ambalayah mah jeung geus tereh paeh kredit aing mah moal aing mah bunga bank aing mah moal gejen teuing yang sia tah mah urusan ngamajukeun negara majukeun ku sia aing mah nyaho sadepa deui nyaho dua depa deui bakal paeh nu geus bak geus loba tadi Indonesia mah nu kos karar itu mantan pemerintah bae mantan DPR mantan pemerintah ngaromong kerja di pemerintah mah cedak kula aut-autan kiai kula mah hayang ieu tobat kumaha carana tobat dibere ku kula jalan berarti kan eta di jero hate leutik namanya kerja di pemerintah ge ceurik leutik sabarang ceurik bertentangan camat bae ge loba nu bertentangan jeung nuranina sarua bupati ge di nuranina mah aing teh jalain ki didikan awal nama basic nama ieu teh alif jabar abe jabar ba ieu teh lain kieu tapi ka dieuna nah kulantaran nafsu tak bae eun jadi bupatina atawa geus kolot masih kene ngan geus kolot merenung nyana eta kos kitu teh hese lain lalagaan lamun lain hidayah ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah ieu ulah sekali-kali di urang henteu alhamdulillah walaupun di monopoli ku nyana sabodo nu penting mah urang kuari ngadirikeun sing hade ngadirikeun lurah sing hade nu nyahoeun ka alif jabar abe jabar ba aba min jabar ta min jabar ma ta jabar ta mata sing jare sia jabar sia mata sia sing hade ta itu kene bangsa bupatina gubernurna anu bener-bener cinta bangsa jeung negara nu bisa ngabangun ulah sambarangan atuh ieu hartina ai bagus jeung jujur jasa mah moal ngan lumayan bae di tengah-tengah kerbok-brok aya nu lumayan urang di jero nu lumayan abeh ngeunaheun lalugina teu pati hararedang teuing ka pasar ngeunaheun urus surat menyurat ka kantor aya nu ngurusan urang ngaji aman ka masjid berjamaah salat Jumat urang luasa tah eta kos kitu tapan ngeunah di zaman Soeharto mapan kumaha gitu di zaman Soeharto loba itu instruksi gereja anu dipuatkeun melalui dewan melalui Soeharto trek putusan kudu terjemah teh eta di zaman Soeharto pak kudu instruksi anu Jumat teh macam-macam kuari geus ada perintah batin geus ada henteu deui alhamdulillah tinggal kitu jeung kitu nah iyalah ulah sakali-kali deui nyen pamimpin Nasrani jeung Yahudi lantaran cak Allah indallaha la yahdil qaumaz jelema nu ngajadikeun pamimpin Yahudi jeung Nasrani zalim sedangkan cek Allah moal mere hidayah jeung petunjuk ka jelema nu zalim sing ade urang teh ulah termasuk jelema nu zalim Fattaral ladzina fi qulubihim maradun yusari'una fihim Muhammad anjeun bakal ningali ka jelema nu di jero hatena aya panyakitan aya lemah pertekadanan jeung keyakinan terhadap kepangeranan Allah jeung karasulan anjeun seperti Ki Abdillah bin Ubay anu bener-bener jadi tokoh munafik tak ieu bakal kadeu nyana engke gegeuraan nyalindung ka Yahudi jeung Nasrani nyana bakal ngajadikeun Yahudi sebagai pemimpin ninggalkeun anjeun yaquluna ngomongna nakhsha tusibana dairah tempan urang kabehan besi kakeunaan ku bahaya ku bencana lamun urang teu nyalindung ka Yahudi jeung Nasrani engke di akhir urang bakal kumaha
sedangkan kepemimpinan Muhammad tencan jelas can sampurna kakarak endek agag-agagan hungkul lah maning nyalindung kanu jelas bae ieu antara Abdullah bin Ubay jeung Ubadah bin Somit cak sariwayat mah ieu teh keur pelebah kitu naon ngaranna Khandaq ketika teh Ubay Abdullah bin Ubay teh ya ngobrol jeung Ubadah bin Somit begitu ngobrol cek manehanana kieu Ubadah jasa bener nama ieu urang teu puguh dipimpin ku Muhammad perang sanggeus perang urang can karuhan menang jeung eleh mun urang eleh urang diembargo pan ku Yahudi hese dahar hese nginum dibekot ku Yahudi teh komo lamun ka dituna urang paila eueuh hujan-hujan kabelah dituna teh kemarau panjang sedengkeun nu boga duit bapan Yahudi jeung Nasrani lamun urang ayeuna nuturkeun Muhammad bae asana paeh kalaparan urang geus aing mah kajen kumaha ge deuk milu ka rombongan Yahudi bae kajen kumaha ge tetep bae eta padahal mah nyana tatadina babarengan jeung mukminin tapi ketika dak berhadapan jeung kafir nyana endahan ngadukung ka ditu cak Ubadah bin Somit teh teu kitu cak Ubadah bin Somit kula mah ya kula ye kajen kumaha ge tetep bae deuk ngadukung mukmin kula geus lila hirup jadi Yahudi geus lila kula bergaul jeung Nasrani jadu jelas urang teh ngan saukur nindes doang ja nu sabenerna mah kebenaran mah tetep aya di Muhammad tetep bae aing geus lila hirup jadi Yahudi jeung jadi Nasrani kuari mah aing mah deuk berbalik aing deuk jeung Muhammad bae Ubadah bin Somit mah bebeja ka Kangjeng Nabi kieu hampura Kangjeng lain kuna naon eta Abdullah bin Ubay pan bareng jeung mukminin datang ka ditu nama endahan milu ka ditu ta ieu mah kula sakadar bebeja kula mah ieu mentah hampura deuk terus berjuang jeung Kangjeng kumaha tah aya kos kitu tah madak Abdullah bin Ubay mah ka kentong Yahudi tah caknya na teh caknya na munafik aing mah kajen kumaha ge deuk jeung Yahudi bae deuk kajadikeun pamimpin teh Yahudi moal Muhammad ka ditu na hese dahar pan blon da Abdullah tak eta teh keur diperbincangkeun gitu Kangjeng Nabi pantenya hoeun maka turunlah ayat fatarul ladzina Muhammad anjeun bakal ningali ka jelema nu di jero hatena aya gering aya panyakitan lemah pertekadanana nyana gegeraan bae dedeudehan asi-asian ngajadikeun pamimpin ka para Yahudi jeung Nasrani ieu bakal kadeule jelemana ngaranna Abdullah bin Ubay bin Salul nyawan geus ku Kangjeng Nabi ngomongna kumaha nyana yaquluna nakhsha bari minta hampura ya ka Kangjeng Nabi kami berbalik na ka Yahudi rombongan Abdullah bin Ubay kami berbalik da ka rombongan Yahudi teh ye kami teh rarempan antusibana dairah besing ke perputaran waktu aya paila kami lamun milu ka Yahudi mah deres we disuplai lamun perang eleh kami mah tetep bae pan dikucuran sedengkeun walayati amru Muhammadin can sampurna urusan Muhammad mah engke ka ditu namun kami nuturkeun Muhammad fala yamiruna moal anu mere dahar nginum kami ke dibekot tah daripada kami dibekot di embargo maning kami mah milu ka rombongan Yahudi tarolol tak eta kos kitu tadi zaman perang 45 ge kamari emang teu saeutik itu nu belok ka Belanda loba jasa anu tadina bangun tegerdak bae dibere susu doang susu dibere susu ku Belanda teh milu ka Belanda ngabocor-bocorkeun rahasia negara teu saeutik eta nu kos itu prajurit teh lah aing daripada paeh berjuang ja kieu-kieu keneh mendingan ieu bae geus puguh kacang aya susu aya malah aya susu nu eta ge aya teu saeutik teh diurang ge kos itu masyaallah ya kari atuh kiai ge sarua bae aing berjuang negakeun agama Allah deuk bae dipanggil ku Golkar dayahna ieu bae juga naik panggung hidup aing nu kamari mamawa takrib nu kamari mamawa riad ku ari mamawa anak map hidup pan eta teh ngahidup liberal ngaranna
nu mantap kiai arah rembung ge lain teu bisa ngomong lain teu bisa naon jadi kos kitu teh ji pan aing ngagugulung Quran pan Quran mah bertolak belakang jeung eta demokrasi jadi Quran mah aya ge demokrasi teh di jero syariat ari ieu mah demokrasi teh jadi huluna jadi kadituna teh pan ieu teh pemerintahan pan lain Quran ai sapopoe nu diceklan takrib jeung riyad ai di panggung hedo cak Allah ditolol teh kiai morosot baralik santri baralik geus lain Quran deui baralik kiai Golkar rata-rata muridna baralik kabeh nyana sok mikiran kunaonnya jaca aing cenah maca kitab gitu-gitu keneh ngajelaskeun gitu-gitu keneh hate sia kiai goblok emang golan pan ku sia teh dibilukeun hate sia ka demokrasi ham ka ditu pan nu dipabaca ku sia Quran disampaikeun ka santri Quran ai sia hidup-hidup ta eta Allah nalekeun tolol tah budak ngagugulung Quran tapi anu dihidup-hidup gitu Amerika nu dihidup-hidup Belanda tolol tah kiai itu nu lain kiai ona memang pinarakaeun sia cak lain kiai sial ada kumaha tah hidup-hidup kos gitu ieu mah keur carita hukum nu asli mah Al-Qur'an dibawa ku kiai dikitabkeun jadi takrib jadi riyad kebelah dituna nu ku urang dibaca tadi kebelah dituna mah atuh ku Imam Syafi'i ayeuna ku jana ngan dibaca doang nu dipake eta kitabna salah tuh tah nu mantak teu kapercaya ku masyarakat rukun wudu nu kaluar ti sungut kiai Golkar teu laku bae kajian hukum lagi di zaman Soeharto mamarahannya nak marah tinggal marah aja teman Allah nu teu ngalakukeunana sabab naon lain disungut lain di hati ai hatena Golkar ai sungutna Quran itu bertolak belakang budak leutik ge ngisingan nya hitutan tut budak leutik hitutan besi teu kaharti salah hatena tah hate salah lain ngagungkeun Al-Qur'an deui tapi liberalisasi berarti ka dituna kristenisasi teh kiai anu ngahayu-hayu di dinya teh berarti ngangristenkeun kitu teh mun dijerokeun mah kurang janten aing mah sia katipu nya ge henteungan katipu sia teh yaho berarti sia ieu teh cenah aing mah ngan seukur dibere motor doang leg-leg ku sia motor oh jerona kos kitu teh cenah meureun teh zaman Soeharto zaman kuari mah mimbabi aola zaman kuari mah sawaun kana fi zaman Soeharto wa sawaun kana fi zaman SBY iya pada bae ge iya ge weh ora beda emang konon sia mah aduh jurig urang mau numpak kuda beureun ka dieu tah atuh ya isi mah kedeleng bengong konon ge ora iso ya ya Allah ya Rabbi Gusti tah namantak mangga bae endek mah ulah urang naon sababna aing isarekan ku atuh ku Gusti Allah los ya are endek los ai endek mah pek hayuh bae tuh sia ngagugulung nu kos karana itu Qur'anna dibacakeun ka santrina tapi nyana ngahayu-hayu hukum meunang manusia lamun nyaon kiaina tukang ibadah hudang ti peuting isin berarti lain di hati lain disugut isin atuh oh dibawa dipapagkeun make sedan oh dihidup-hidup ku masyarakat hidup kiai oh aing hebat cek jadan dail naik kiai hidup nomor 2 hidup khairul umur ausatu aja jadan dail bang bagusna tengahna aing awewe nu tengahna mah aja tolol teh kiai aduh sagada dipapagkeun dibere 3 juta eta Quran kunyana geus dilindes dileungitkeun mantak teu percaya lah daripada aing santri eueuh nyeun yayasan aing emang orientasi ka dunia atau dunia bae terus pelumpatanana jeung pelampiasan nyeun yayasan aing kajian kumaha ge sanawiyah aing pelampiasan lain berangkat ti mimiti dekat didik jelema nyeun ibtidaiyah sanawiyah ale eta mah rada deres suka kitu mah eta nu pelampiasan santri aing baralik aing mah manjing nyeun yayasan cek Allah tolol sia lain tobat ka aing endahan hayu gogolong ka situ beuki acur bae terus bae beuki bau maknawi aya di ambahan mah tuh make minyak izengit maknawina hate jelema teu narima bau lantaran embung kanu bau-bau mah teu karasa lain tobat tambah leleb
Mun deuk make Al-Qur'an atuh bejakeun. Geus ngaraneh bae ka ditu. Tah nu sakola nu karuliah los kada ditu. Sok saya terus. Kenara ka moal kebeli paling 1000 tahun doang mangos. Dos. Hayu santri-santri teh ulah. Geus ngadoakeun bae supaya aman. Ai kudu milu. Aduh. Ing liwat dari tetetek. Ayo kiai sorban wae udang-udang. Oh ieu mah liwat keur kampanye. Gula mah liwat deuk. Deuk ka ieu teh mana tah terus make sorban make jubah deui. Jubah mah para di salat, kiai tolol. Ai gula seuri bari jandela. Ai kiai aing wau ka si eta. Bener aja acak-acakan ka dieu. Acak-acakan nangsa ngacak-acakeun nang Allah atuh lantaran lain di hati lain di sumut beres tepuk di kos kitu geus lamun aya kiai nu hidup-hidupan kos kitu teu kudu didoakeun ku sasa uji ajur sorangan nafsan tusibana dairah kami manumantak ngadukung Yahudi ge lantaran rempan geus aya bencana datang paila teh eleh perang teh sedangkeun nuturkeun Muhammad macan jelas walayati Muhammadin geus ka ditu namun kami aya kasusahan falayamiruna moal aya nu mere sogokan jeung daharan kadahareun jeung inuman atuh kami diembargo teu kuat mandak maningan milu ka Yahudi bae sakadar mikiran beuteung mah kos kitu. Mentajak Allah fa'asallahu ayatiya bil fathi aw amrin min indi maka manawa Gusti Allah ka Gusti Allah mah ieu adalah merupakan suatu kepastian lantaran di mana Allah deuk ngadatangkeun kabagusan make bahasa paasa eta teh bahasa anu yakin jeung bahasa anu pasti. Jadi lain sakadar susuganan jeung boa-boa lain mamanawianan lain ngan bahasana bae fa'asa Allahu ayatiya padahal manana teh yakin jeung pasti fa'asa Allahu ayatiya pasti Allah bakal ngadatangkeun bil pati kalawan kamenangan lamun jelema memperjuangkeun agama total memperjuangkan agama telurak lirik karena dunia telurak lirik karena materi telurak lirik karena makhluk fa'asallahu ayatiya bil pati pasti Allah bakal ngamenangkeun basi jasa ieu teh fa'asallahu ayatiya bil pati ngamenangkeun lantaran Kanjeng Nabi izhari diri keur ngajelaskeun keur ngaopenkeun keur ngebrehkeun ngalahirkeun agama Allah subhanahu wa ta'ala pasti tapi ka Kanjeng Nabi teh dijelaskan fa'asallahu ayatiya bil fathi pasti Allah bakal mereka menangan ditulungan bin nasri nabi bejakeun kitu Muhammad pasti ditulungan lantaran keur ngajelaskeun dakwah ngadakwahkeun nyampaikeun agama Allah nu asli ditulung ku Allah eta ka Kanjeng Nabi kuari ge sarua bae lamun ngajelaskeun anak lamun manehanana memang liilai kalimatilana beneran ditulungan ku Allah geus sabaraha kali dek dibunuh Osama bin Laden tetep bae ditulungan bae dan sederetan para wali-wali Allah di zaman kamari ieu zaman kejayaan Islam di zaman Raden Patah anu pohara jasa ditulungan terus kabelah dieuna eleh naon sababna ta lantaran izhar dinna ieu setengah-setengah kiai bae ku ari boh urang kiai di deuleuna setengah-setengah agama 50% dunia 50% buktina ketika disogok daek ketika asup ka DPR jana kiai padahal mah geus lain ngagugulung agama deui ketika kiai jadi bupati geus teu ngomongkeun agama deui agama hanya jadi lipen doang padahal di jero nama deuk ngerau keuntungan proyek ciu tuh mantak ieu Yahudi jeung Nasrani teh nyaho kelemahan Islam adalah duit cakena dibere ku nya deuk ieu naon majelis bangun nya naon deui sekolah bangun nya naon deui pondok pesantren bangun tak setelah dibangun lek bae menang ti Nasrani nyieun nya gereja belah dinya
geus moal bisa ngomong cau au minimal cicing cak Yahudi jeung Nasrani teh sia aing nyieun gereja dinya eueun bisa ngomong lantaran eta masjid geus dibangnyeunkeun negara kita kan demokrasi atuh udah sama-sama saya dukung kamu sekarang saya dukung kamu endahan kiai anu ceramah saudara-saudara salantaran di negara orang mana negara demokrasi kamari orang dipanggil ke masjid saking mewahna orang beribadah atuh tenang bebas ngeunaheun naon salahna nyana dek nyin gereja belah dinya yuk orang gotong royong di gerejanya tolong teh coba kiai goblok teh kiai aya eta di Cisoka hiji kiaina belah raja hiji kiaina nu kos sekarang itu teh pasar Kemis doang eueuh alhamdulillah di pasar Kemis mah can kasogok masalahna padahal ngarep-ngarep sarua bae nya aja jadi itu kumaha acak-acakan agama bentrok lah kiai jeung kiai anti kiai itu mah kos kitu da kumaha tuh beuki bau bae di mata muslimin mukminin bau kajenting hebat jelemana kasep jelemana ngan kitu karakterna bau bae teu hayangan ilmu di dadana loba teu hayangan nyadap ilmuna naon sababna lantaran dipake salah sakadar dibere mobil doang dibangun yayasan doang nyana ngahayukeun gotong royong ka gereja naudzubillah min dzalik ieu lah kos kitu teh jaho kelemahanana nu mantak geus ulah bae geus ulah titik agama hiji geus sakitu bae malah mun bisa mah nulu dalia teu kudu hayang berkat kecuali gede cenah kieu masuk gitu emang gitu sebenarnya di urang tuh fasallahu ayati bil fatibasi Allah bakal ngamenangkeun ka jelema anu ngajelaskeun agama anu murni agamana musuh ge hayang nyahoeun ieu agama nu asli teh kos kumaha sih atuh kaum muslimah sanajan nu tilok salat ge aing ngadengekeun lah carana teh bener nu kumaha sih nu bener kumaha sih teh grah nyaho kuari mah cak kiai teh cak kiai mabok haram awas ya nyana mabok tapi tetep we nya ceramah goblok sia haram mabok nyana ge mabok padahal sia nyaho ti mana aing ngaji di kiai sia mabok aing lain deui aing mah aing hukum mah hukum jakeun teh eta tolol tah kos kitu teh goblok eta jelema nu kos kitu teh jadi tetep jarage ceramah ka batur mah ulah mah mabok sia haram sia mabok ulah lain jakeun teh aing mah lain deui aing mah lain deui pokona haram dah eta hasil daripada ngaji kunyana kadenge oh jaheun ngaji coba sebenarnya kredit haram apa henteu sih haram kredit zaman kuari teh haram aya ge kredit teh nu halal mun cash jeung kredit eta adalah akur hargana ketika teh akur haram riba nyana ngredit motor goblok sih haram tah sia ulah ka aing heula lawan ka aing mah butuh siapa ulah itu tuh nu ngredit ribut nu ngredit ribut aing diharamkeun ku sia teu ngredit bae ieu aing mah ngaji atuh aing ge sarua ngaji sia ngredit teh atuh aing ge sarua ngredit sia ngredit atuh ulah marah teu tetep marah nu ngredit tolol eta jelema ya karim Masyaallah wa yati bil fati pasti Allah ngamenangkeun ka jelema nu ngadirikeun nganjeurkeun agama Allah anu bener ditulungan bae ku Allah au amrin min indi atawa Allah bakal ngadatangkeun perkara ti Gusti Allah langsung engke bakal katembong jelema nu kamari susulumputan munafekna dihareupeun mah sumuhun daud tapi ditukangeun mah meurepan tah eta teh moal bisa kanyahoan kecuali langsung dibere nyaho ku Gusti Allah Subhanahu wa taala amrin minidi Muhammad bakal kanyahoan ke ge kadeu kabukang ke kedok para munafikin bakal kaisinan ke ge ku anjeun Muhammad bener bae nu tadina Abdullah bin Ubay jeung serombonganna dihareupeun Kangjeng teh waduh bertekuk lutut kumaha cek Muhammad bae tapi ternyata kakara dihareupeun jeung lah permasalahan perang leutik tapi tetep bae nyana ngagelok ka ditu nah ieu bakal kanyahoan cek Gusti Allah bener bae rombongan Abdullah bin Ubay bin Salul
ieu adalah kanyahoan kedok kamunafikanana dibuka langsung ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Maka jaradilah para munafikin teh karena naon nu kumanehna disamarkeun disimbutan di jero hatena kamang-mangan jeung asi-asian jeung para kafir hubungan-hubungan jeung para kafirin teh nadimina nyana kaduhung kabeh tadi namanya teh hubungan jeung kafir teh disumput-sumput dibuni-buni tadi mah kamang-mangan karaguan terhadap karasulan Kangjeng Nabi teh disumput-sumput dibuni-buni dirahasiakeun tapi kuari mah langsung ku Gusti Allah dibukakeun kamang-mangan terhadap anjeun Muhammad kemudian asi-asian jeung kafirin ngajadikeun kafirin Nasrani jeung Yahudi teh sebagai tulang punggungna sebagai pamimpinna kuari dijelaskeun ku Gusti Allah langsung jadi nyana akhirna kabuka isin nu mantak fayusbihu nadimin atuh akhir namanya jadi isin kanyahoan ku Kangjeng Nabi bahwa dirina ieu adalah geus teu iman ka Kangjeng Nabi atuh makin menjadi-jadi ku ari mah wa yaqulul ladzina amanu ahaula'il ladzina aqsamu billahi jahda aimanihim tinggal mukminin bae anu nyaksikeun ka rombongan Abdullah bin Ubay teh heran kabeh ngararobrol hareran kabeh heuy kunaon coba urang karumpul di dieu cek mukminin enak aya teh Abdullah bin Ubay dihareupeun mu Kangjeng pohara amat nya depakna depak luar biasa aju di urang ngeunaheun jasa ngomongna jeung barahanna pohara jasa eta Abdullah bin Ubay ku pohara asana urang daek nokohkeun kanyana mun aya naon teh mah nyalalah nu dihareupna jaka Muhammad sakitu depana ka urang sakieu sopanna balabahna anu luar biasa eta Abdullah bin Ubay jeung babaturanana heran aing mah emang kunaon gitu aduh pan nyana teh ngomongna mah keur ieu nyana ngomongna innahum la ma'akum cak jana ieu kami teh ieu babarengan jeung maneh ieu urang ka maneh ge babarengan skala kacai jadi salui kadarat jadi salogak ayu urang babarengan sasapapait saba manis pokona mah yuk urang babarengan pan ngomongna kos kitu eta Abdullah bin Ubay tah kos kitu tah tapi pan eta kuari deuleu tuh kuari nyana horeganan jeung Yahudi jeung Nasrani aduh ampun eta urang katipu cak mukminin teh eta teh ngarobrol kos kali itu emplok-emplokan belah ditu ngobrol kitu belah dia ngomong ngeherankeun ka Abdullah bin Ubay anu nyana teh anu sabenerna ka Abdullah bin Ubay daek dipimpin lain kunaon buageurna jeung sopan santuna pinterna nu luar biasa mun ku urang kadeuleu di hadapan Kangjeng Nabi masyaallah ngusruk depak tapi horenganan hatena ka ditu tah ieu teh deuk nyaritakeun ayat kaheran-heranan mukminin ku tingkah Abdullah bin Ubay mantak wa yaqul ladzina amanu nyarita jelema nu arariman libadihim kasawarehna ketika dibongkar kedokna para Yahudi tajubali heran ye aha ulail ladzina aqsamu billahi jahda aimanihim heran amat apa eta jelema-jelema eta anu tatadina sumpah jana teh ngumbar sumpah nu sumpah ge pohara jasa sumpah na ge cak nyana teh innahum la ma'akum eta pan sumpah nyana sanyana kami kabeh ieu adalah pendukung muarane panjana sumpah make innahum la ma'akum iba bahasa mukminin bahasa nyana nama kami bahasa Abdullah bin Ubay nama kami teh ngadukung kamaran ngadukung perjuangan Muhammad disapertikeun ku mukminin heuy pancaknya nate cenah innahum lama aku nyana teh pan cenah deuk babarengan jeung urang ngomongna tapi pan kuari ka ditu herannya aduh ampun tah ieu ngabahasakeun kaheran-heranan mukminin terhadap tingkah Abdullah bin Ubay jeung serombonganana munafik teh kos kitu dibuktikan kuari ku urang di urang kos kitu persis di urang
percis jasa Masya Allah eta si budak eka panggih keur naik motornya mendek hampir ngaguling motornya ku mendek nanya eta waduh luar biasa horenganan hate nama Masya Allah kanyahoan gak baik jeta sakitu bagerna hanas kurang harita mendek dijadikan pamimpin masih pan ketua DKM horeng kos kitu horenganan teu kanyahoannya ku urang katipu beh urang mah ngarobrol teteh tah munapek teh kos kitu mantak sing ade basa anu mendek nah handap teh sing ade soang mun keur anjeun kitu aya urang heot teh ka handap parek macok soang eta masyaallah teh soang ya karim ada munafik teh atau potongan soang orenganan ya Allah ya Rabbi itu kan padahal teh geus sumpah bin Ubay teh innahu ma'akum tapi ternyata orenganan aduh ampun mantap habitat amaluhum fasbahu khasirin hancurlah batallah pagawean aranjeunna nu baragus nu kamari babarengan jeung urang ngobrolkeun agama Islam dakwah Islam nyana teh ngadukung kana perjuangan Muhammad kana katablegan Muhammad jeung urang babarengan eta teh kapan amal bagus tapi ternyata horenganan nyana nulu ka Yahudi habitat a'maluhum hancur total pagawean nyana amal nyana nu bararagus beak kabeh kulantaran sakitu atuh fasbahu khasirin jadilah rombongan Abdullah bin Ubay munafik teh jadi rarugi tararuna di dunyana dihina-hina lantaran kedok-kedokna dibukakeun ku Kangjeng Nabi di hareupeun mukminin geus mukminin ge nyarahoeun kakedokan dibuka kedokna dibuka tutupna dibuka nyaok bahwanya munafik isin di akhirat ge disiksa ku Gusti Allah innal munafiqina fid darkil asfali minan nar sanyada jelema munafik bakal jadi kerak neraka naudzubillah min dalik mantak sing hade di lembur urang ge loba jasa aya hiji di hiji daerah dek nyin gereja kemudian kabeh menentang aya ustad dibere duit rada gede meureunanan ke masyarakat tuh tadina bagus jasa horenganan hatena ka ditu jawara onaman nya mah teu ngadukung endahan ustad nu ngadukung berarti eta ustad munafik teh kos kitu teh munafik teh ustad eta ngaranna ustad munafik malah kiai deh kiai mah ngadukung minimal atuh ulah mere support kiai mah minimal sukut bae tuh kadanan ku nang tangan mah deuk iraha deui atuh urang nang tangan kafir anu jelas can nu beujeuh lah di daerah urang mah teh aya pembangunan kos kitu teh lamun aya pembangunan gereja masalahna lain sekedar gereja mah aya dewan gereja nyana mah bergerak melalui gereja beda jeung Islam masjid teh hanya sekedar ngaji keluar masalah anu bergerak di bidang dakwah adalah pondok pesantren aya gereja mah justru gereja aya dewan gereja disebut aya konsili hartina perkumpulan dewan gereja nu sakupna aya nu internasional aya nu nasional matak aya gereja bahayana gede jasa kiai make rekomendasi kiai Golkar teh izinnya anak kiai munafik kita lakus kumaha sih naon nu dibabaca kunyana Quran pan urang teh ulah resep komor hidup mah bahaya jasa kecuali urang geus jadi wali kemudian urang jadi pamimpin jadi gubernur urang teh atau orang jadi bupati nah masuklah ke gereja lain dek ngadirikeun gereja dakwahlah di jero gereja supaya gereja minimal ulah terlalu bergerak kadituna supaya arasup Islam apan eta teh tah nu kuari arasup Islam misionaris teh eta teh akibat aya gegeden asup ke gereja merelah petuah aya hidayah asup ke jero dadana konsulah nyana teh jeung para ulama-ulama 1 kali 2 kali 3 kali emang Allah dek mere hidayah meureunanan ternyata asup Islam awalna ieu teh penggede asup heula ka gereja milu heula dakwah di jero gereja gitulah dongeng pasudomo teh ketika ngadengekeun Gus Dur di jero gereja kok begini kaluarnya na konsultasilah nyana jeung Hamzahas konsultasilah nyana jeung Menteri Agama konsultasilah nyana jeung kitu almarhum kiai teh katilu kiai teh asup Islam
nukuari di Bandung teh awalna ngadengekeun nyana di jero gereja petua-petua kiai dicerna ku nyana terus dipahami konsultasilah nyana jeung para tokoh-tokoh nu aya di luhur kemudian tak masuk ke Tasikmalaya terus ngobrol-ngobrol jeung kiai-kiai asup Islam tah lamun geus kos itu silakeun asup ka gereja dakwah tapi ngizinan nyeun gereja mah ulah haram atuh. Nah, jadi kudu aya satahap-satahap apa asup ke gereja dakwah silahkan tapi lamun ngizinan bahas sebab bergerakna di gereja ustad jeung kiai di beda jeung samsu doang abeh ngebul ya Allah lain beda pirunan atuh tolol teh budak masyaallah salametkeun yuk diri urang salametkeun yuk keluarga urang salametkeun yuk negara urang salametkeun yuk bangsa urang abeh urang menang ridho Allah subhanahu wa ta'ala cintailah Rasul Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuturkeunlah ajaran-ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang tuturkeun para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala tuturkeun ucapan ulama-ulama anu balaler abeh urang menang ridho Allah subhanahu wa ta'ala indah amat mun urang di dunia babarengan jeung ahli Allah di akhirat digiring di bawah bendera ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala nikmat amat meureun urang ngeungkeuy ngabandayeun ka sorga ninggalkeun ahli-ahli dunia ninggalkeun ahli-ahli hukum-hukum manusia urang mah lantaran nuturkeun para ulama tah ka sorga tinggal anu kuarina menuhankan hukum-hukum manusia ngajeblos asup ka neraka jahanam naudzubillah min dzalik wa min sakali mudah-mudahan urang kabehan disalametkeun keluarga urang anak incu urang disalametkeun tatangga urang ge disalametkeun ku Gusti Allah batur urang mukminin mukminat disalametkeun sehingga urang bener-bener menang ridho Allah subhanahu wa ta'ala bi barakati ummil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.